Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin anu dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Oge teu hilap ka bapak-bapak, ibu-ibu anu sami-sami ku abdi dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah kalayan takdir ti mantena urang sadaya tiasa riung mungpulung patepung lawung patepang wajah dina tempat anu ieu barokah. Anu mudah-mudahan ieureungan teh singajantenkeun hiji wasilah ngengengkeun syafaatul udma dina poe kiamah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge rahmat miwah salam mugia salalamina dicurah tur dilimpah ka paduka Rasul wasana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para keluargana, sahabatna, tabiina, oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, urang judulan wae caritaan teh ku judul ria. Ari ria teh nyaeta hayang kapuji, hayang ditingali ku batur. Loba pisan zaman kiwari anu kitu. Komo ayeuna mah zaman HP, Facebook jeung sajabana. Sautak saeutik update, keur ngising update, keur dahar update, edek sare update. Sagarupa teh update we heula. Pangpangna dina masalah ibadah, sok loba anu ditembong-tembong, edek salat ge dijieun status heula, selfie heula. Pokna teh, halo guys, mau sholat dulu biar soleh. Meni asa teu kudu nya. Tahajud di beja-beja, sholat duha di beja-beja, ngarah naon coba? Ngarah ku batur dipuji gitu. Ulah sok ria, ruksak amalna nu kitu mah, biheung ayaan pahalana ge. Tong ngaharepkeun pujian ti jelema, ibadah kudu ikhlas karena Allah. Aya deui anu sedekah ditembong-tembong, divideokeun, dijieun status, ngarah ka ciri bageur, hayang kapuji ku batur. Tah nu kitu mah ciri-ciri anu teu ikhlas. Da anu ikhlas mah moal dikitu-kitu. Ibadah tong sok di video-video. Komo bari siga anu ngaledek mah, da anu narimana ge bisi nyeri hate. Da saha atuh anu hayang dibere ari lain terpaksa ku keadaan mah, inget ulah ria. Saur Allah dina Al-Qur'an, ya ayyuhallazina amanu la tubtilu shadaqatikum bil mani wal ada. Hartosna hei jalma anu ariman, aranjeun tong ngaruksak kana sedekah anjeun sorangan ku cara dibeja-beja jeung nganyerikeun perasaan anu narima. Tuh ruksak sedekahna. Matak sagala rupa ibadah amal tong disebut-sebut. Jeung ulah di video-video, komo anu ngaledek mah kanu narimana. Lamun eta titipan sedekahna terus kudu aya bukti keur disetorkeun, nya minta izin heula ka pihak anu narimana jeung ulah distatuskeun. Dari anu sedekahna ikhlas mah teu perlu bukti atawa anu lainna. Da bisi teu diberekeun duit sedekahna, eta mah urusan anu diamanatan jeung Allah. Lamun teu amanah eta urusan manehanana jeung Allah. Urang mah anu sedekahna teu kudu riweuh. Nu penting urang niat ikhlas karena Allah, da Allah ge maha uninga. Mudah-mudahan urang sadaya dijauhkeun tina sifat ria sarta selalu ikhlas dina ibadah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, muaseur anu dicarios kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten ti sim kuring dialap cekap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.